Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Ayo, maju madun. Bah bunyin kalah ngahucukin Bah Madun. Sabab geus menang beja ti Bah Jahid. Yen tingkat pangabisana aya di saluhureunana Bah Majusa. Upami telepat mah dugi ka dinya, mitra. Mun hanyakal ka bujeng Neng Nongnya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae. Mangga mitra. Sok ah kaparayun sadayana. Cingan atuh kumaha cenah ketakna mandahna puncak cai teh. Cek Bah Madun kontan ngahehe jorelat maena nyampeuk kagigireun Bah Maruti. Hehehe, eh kayaknya galak Madun. Lumayan keur memuluk sugan seueuh euy. Babunyin munur tuluy nyamperkeun ka Bah Jahid sabaturna. Iya dedongesna manah-manah puncak cai teh. Cingan atuh urang ngicip-cip ku dewek yeuh. Nyaritana kitu teh bari sebrut bae Bah Madun ngagempurkeun peureupna. Paparahna marek dikebukeun kana cukang irungna Bah Maruti. Hait, galang naha geus sia. Cek Bah Maruti rikat jingkrak kabelah kenca. Suku katuhuna ngahlang. Cebron! Ngahanca pikeuleung Bah Madun. Labok dah cokor aing. Rihat cebet. Bah Madun beunang ditampiling ku leungeun katuhu. Mangkaning lain tampiling lalaunan ieu mah. Sahabak kena atuh tampilingna oge. Aloh! Bah Madun ngagero bari kekerepengan. Gelang leungeuna asar remuk. Sabot kitu, serok deui Bah Maruti maju bari ngagempurkeun peureupna. Hiuk, poos! Gemburuanana ngageblos, poos. Ukur ngahanca angin, weh. Tapi najan bari jeung kekerepengan. Bah Madun geus bisa ngeserkeun sukuna kagigir nu ngajadikeun kuda-kudana nyerong. Kukituna gempuran peureup Bah Maruti tea jadi poos ngageblos. Pantes kudu dongesna. Saha sia teh si Madun ha? Moal kuat deuleugaing manah puncak cai mah. Jeung mondong deuleuyeun babari cetan sia kunyuk. Cek Bah Maruti bari nyeureudeug maksudna mah rek nyusul tepus. Tapi orok aya Bah Madun anu tadi nyerong tea, ayeuna mundur deui sarengkah ka tukang. Atuh waktu Bah Maruti nyeureudeug ka hareupeunana, Bah Madun ngalegot ka beulah kencaeunana. Nenyo Bah Maruti kaleungitan, sakilat Bah Madun ngaheumatkeun peureupna kana puhu ceulina. Cuk-cuk. Peureup Bah Madun nyayang dina puhu ceuli Bah Maruti. Aduh, Bah Maruti kontan ngoceak. Bari sasampoyongan rek ngagebru. Tapi Bah Madun nyusul tepusku ngahembatkeun dampal sukuna. Hiu, cebron. Aduh, Bah Maruti ngoceak deui ngan nyaeta dasar daya tahana kacida tohagana. Sakilat najan bari jeung karasananya nyautan tapak dampal suku Bah Madun. Bah Maruti geus gorejag deui panona eceuy beureum. Huntuna kakerot. Bakatku nafsu atuh kacida. Amarahna jadi ngabudael. Bah Madun harita maksudna rek nyusul tepus ku jalan ngaheumbatkeun deui peureupna kana careham. Tuk tuk tuk. Oh, aduh. Bah Maruti ngagoak teh
sukuna pajengjar nu antuk nangan bluk bae nangkuban. Hahaha. Ondong ebes meer sia maruti. Cik pahamadun. Asa menang angin di ditu nama. Gilek manena kabelah katuhu jorelat luncat ka pelebah lawan. Maksudna rek ngajejekeun dampah sukuna. Akan ku sia maruti. Dampah suku Bah Madun geus ngangkat. Tapi orang kaya Bah Maruti oge najis. Ari kudu beungeutna jadi parab dampah suku Bah Madun mah najis. Manehna ngagentak ngakereleng sarta korejat hudang. Waktu Bah Madun narik deui dampah sukuna, dumeh lawan ngaleungit, karek ge Bah Madun ngalieuk ari cekuk-cekuk hulu angenna ditonyok satakerna. Wah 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 wah. Wandan Bah Madun ngogoak sabab makanana nyelek. Sabot Bah Madun calawak ngan hiuk jebron. Dampal sukuna nyayang kana palangkakanana. Wah! Bah Madun ngagurung korea blak nangkarak bengkang. Sarta sakedapan mah manena teburung hudang deui. Bah Madun sengar-sengir papalengkingan. Bari kusah kose. Badis cacing kapanasan. Tapi lamun segena kana goong kabuyutanana. Restang tuh Bah Madun teh terus ngusek kapaehan aduh. Nah sia teh Madun, kalah gogoler ansia, sungar sengir lewe. Ayo silai hudang deui. Harinya mah jago. Geura lawan aing si Maruti ti puncak cai. Cek Bah Maruti nyebrekeun panangtangna. Tapi panona buburi lengan ka Bah Buni. Hai hai. Rahasia kalah ngajenok Badun. Bila aku hari kudu diburah hula ku aing masya. Bah Bunyin. Ujuk-ujuk ngagantawang ka Bah Madun. Lain deui ngarasa wirangna ku Bah Maruti. Eda nu dijagokeun anak kalah ka ngajurah roh paparongkolan. Barita can saku mahalilana. Teuing lantaran sieuneun diburah meureun. Da geus sareng teu lamun beungeutna diburah mah piraku teu lamokot ku ciduh bako sisig. Sabab Bah Bunyin teh salawasna tara tinggal ti sisig. Nu ngajenol dina bibir hanapna. Mangkaning bako sisigna Bah Bunyin teh bako tampang tonbu anu kacida banget mah. Lamun seug ciduhna keuna kana panona lain bae geuleuh ku ciduh sisig oge matak peurih kana panon kulantaran kitu korejat Bah Madun ngagurinjal hudang deui sanajan bari jeung dipaksa. Dah itu atuh kawas lain jago wae maneh mah. Hayo sangareupan eta gawat. Si Maruti teh teu kudu dibere ampun. Hakan sakalian. Cek Bah Bunyin ka Bah Madun. Ngahatean badis bobotoh ngadu doma wae. Mun ka keun kuring urang gebot. Sugan moal sabaraha ieu kebejus lah. Hayo sia-sia lain Maruti, geura baju deui sia. Geura tarajang dewek yeuh. Bah Madun bari tuluy medengkreng bari morongos ka Bah Maruti. Kanyerina mah karasana geus rada rerep meusan. Aduh, dasar cucunguk bau sia lain dewek anu kudu maju. Tapi si aing hayo geura maju deui. Ari hayang dibebekeun mata. Cukur jableh teh sia. Paling oge babatok sia anu bae si parakpek mah. Lamun si lain dewani gara mandog. Mandog ngagogog di dia. Bisi dibebekeun ta pangus teh. Cek Bah Maruti ngagantawang ka Bah Madun. Nu tadi paporongos. Aing wadul moa benang digos ku porongos oncom. Eh siar aja teh. Porongos, porongos oncom.
gayem gua ingwa. Cik bah maruti deh. Kuma, sok sia dalam gerak buktikan. Montong kalah ke ngecoblak jika anu ada gadung sia. Cik bah madu namalang. Sebrut maneh nana rajang. Mihulaan ngegemburkin berupna karena cukang irung. Maksud nama bisi kapihulaan babar. Hahaha, dasar balaku kapan tadi silaik tegis ngajurah roh. Terus merongkol manis pusing digebrik. Eta teh dulu hiji bukti aing nu jago. Cek bah maruti namalang bari legot. Mane narikat kabelah kenca. Orokaya bah madun oge geus ngagentak mali. Sarta nyusul tepus ku jurusna. Sakedapan mah bah maruti teu buru ngaranyug. Bari seret manehna ngageserkeun sukuna anu belah kenca ka gigir. Nu pasanganana jadi ngarempot bari ngareuneuk. Bos, gemburan Bah Madun poos ngaliwatan sirah Bah Maruti. Ugu bae pikeun Bah Maruti mah teu beda nu dianderan atuh. Ugu manehna teh keur ngareuneuk sedangkeun beuteungna Bah Madun aya di hareupeun bari taya aling-aling. Handapara deui hiuk cekuk cekuk. Panyokanana peureup kenca katuhu digempurkeun kana lebah hulu angin satakerna. Sabot kitu Bah Madun ngagaleong dituturkeun ku dampa sukuna anu disamerkeun. Cebron. Teu salah nyayang kana kekemplong. Aduh. Bah Madun nepi ka ngagerung. Kekemplongna karasa asa tobros sedengkeun badana ngabangkieung bari ngajadijing. Nu tumerapna ka Bah Madun kalah ka mata kenamahan ngagugudugna amarah. Bari ongkoh ngarasa era kabina-bina kubah bunyin. Anu harita keur jongjon nyaksian anu keur patelak. Tina kituna ngagentak Bah Madun malik satekah polah bari jeung ngaeumatkeun teungeulanana rek ngahanca sirah. Bah Maruti teu ngejat. Manehna kalah kasrog maju dina gerakan jalan jero. Suku katuhuna maju ka hareup sedangkeun leungeun kencana geus diheatkeun ka luhur. Dipake ngabendung teungeulan lawan anu rek ngahanca sirah. Ngan bae Bah Madun geus leuwih ti surti. Teungeulanana ditarik deui dumeh baris digagalkeun. Ku kituna Bah Madun ngagendak luncat ka beulah kenca. Bari sateka pola ngarobah teungeulanana. Nu ayeuna mah jadi langsung nyamer kana beuheungna nu ngagunakeun jurus colok. Rek nobros ganggerong. Jurus colok ieu mah. Ngan orok aya Bah Maruti geus ngagentak robah pasangan. Sarga hiuk leungeuna dipake nakis gerakan jurus colok nu rek ngaguna sika ganggerong. Aduh, Bah Madun deui-deui ngagero bari ngerepeng. Ngan bae manehna rikat narik deui leungeuna nu maksudna rek nyusul tepus ku gempuran peureup kencana. Tapi hojahna Bah Maruti dengan semet dinya leungeun anu cikeneh dipake ngepang pigelang Bah Madun teh kalawan sakilatna keur geus diheumatkeun deui ka gigir. Dina gerakan soder doger. Cuk, teu salah deui ngahanca palipisan Bah Madun. Hah, jadah sia. Bah Madun nyarekan. Bari tetela sakali ieu mah daya tahana teu regrog-regrog sedengkeun teungeulanana geus ngahiuk deui rek ngahanca sirah lawan. Manehna keukeuh peuteukeuh hayang ngabencarkeun sirah nu jadi lawan. Orokaya Bah Maruti oge geus ngajorelat manten. Nah tempat langsung liwet ka tukangeun nu jadi lawan. Ngan bae Bah Madun geus bisa neguh. Yen musuhna bari senarajang ti tukangeunana. Dina kituna geus teu kudu mikir deui dua kali. Lep bae manehna ngareundeuk bari langsung munur sababaraha lengkah. Kalawan kacida cepetna bari nunyelkeun
siku katuhuna ka tukang. Tuh! Salah deui ngahanca hulu angena Bah Maruti. Gua katotog ku siku. Ayah! Bah Maruti ngahanyu kawas anu sakarat. Gempuran nu diancokin pikeun ngahanca punuk teh ngadadak gagal total. Sabot kitu Bah Madun ngagentak ngagilek 80 darajat sarta sukuna maju nu dituturkeun dampal suku Kenca. Sabot kitu Bah Madun kacida ngarasa atohna sarta kacida ringeus sanakana pibahayaeun. Parang manena mireungeuh nyuruntulna peureup lawan rikat manena mapag ku gempuran beureup Kenca nu ngandung kakuatan nu lain lumayan. Tuh! Dua kakuatan pibahayaeun teh bantrok diadu. Dua daya kakuatan keur jogol diadu, bari itu ieu pada ngandung daya gempuran anu kacida hebatna. Tumerapna, kadua anak-anak tetela teu bisa leupas tina mamalana. Bah Maruti mundur sababara lengkah. Itu deui Bah Madun sasat cilaka ku pamolah sorangan. Kukituna mah geus bisa dipaparah atuh. Yen kakuatan Bah Maruti teh memang aya onyoyna ti Bah Madun. Buktina Bah Madun nepi ka kekerepengan leungeuna ramo-ramona asa remuk ngan henteu ari parotong mah ukur karasa nyanyautan. Karasa ku sia Madun ceuk Bah Maruti bari ngahehe. Bari pok-pokanana ngandung panyeceleh anu pohara. Ditanya kitu teh Bah Madun teu nemal kala kasebrut bae narajang deui ngagunakeun gerakan bagong mogok. Dua leungeunna geus mancok ka hareup gigireun sirahna diibaratkeun sihung begu. Nutu merapna ka Bah Maruti barang mireung ngelawanna kitu petar. Lain deui ngaranyugna. Tapi najan kitu maningan sajoreratna keur Bah Maruti geus nyampeuk kana badan Bah Madun. Kolebat. Bah Maruti luncat ka gigireun Bah Madun nyamarkeun dampal sukuna dina kuda-kuda serong. Cekuk. Kemplong Bah Madun dihanca. Cedak. Digelang ditajong. Cebrot. Beuteung na diteje. Adah. Bah Madun ngagoak. Gerakan anak kaneg bari leungeun katuhuna ngerepeng deui. Sabot kitu Bah Maruti ngagilek kuda-kudana maju sarengkah kabeulah katuhu dina pasangan kuda-kuda serong deui. Heat! Dampal sukuna diheumbatkeun kabeh luhur. Jekuk! Maner kana carehamna Bah Madun. Ditoron kitu mah teu burung Bah Madun teh maning ngagoak badana ngajurung gunung. Walah! Bah Madun ngoceak blak! Badana ngajongkeng ka tukang sarta leungeuna ranggah. Tanggogoikan Syah Madun. Sareg deui Bah Maruti maju salengkah. Siuk ciumlod. Ngahanca gekemplong. Mangkaning dina kaayaan keur nangkarak. Puguh we pamalahna lain lumayan. Akhirna Bah Madun ngoceak. Gurimbal-gurimbal badana gugulingan. Anu antukna mah les bae kapaehan. Allah. Uyahan borowe hayang disebut jago, hayo maju jahid. Lagu andika keok ku pandar cucunguk menu. Ayo. Bah Bunyin malik ka Bah Jahid malar maju ngalawanan Bah Maruti. Yar dele gara teng-teng gen kabehan anakku dewek muaja dilawan. Lamun dewani syor jeng andika unitahna. Mondong ngahucuhkeun anak buah sia goblog. Ceuk Bah Maruti hohoak asa meunang angin. Mun nyawa kacawa cacabe kok monggi. Jang haro bae hayo. Nyahi wong jebutag.
haram lah aing mah kudu jicil ku selain. Bah Jahid namalang. Corelat manehna luncat ka hareupeun Bah Maruti. Sabrut, peureupna digempurkeun nu dijojo cukang irung. Mandang gagabah ngagunakeun peureup teh Jahid. Mandang gagabah sia. Hayang leuwih ngirung sia nyarita deh. Cek Bah Maruti ngahehe. Bari ngagentak ngabalieurkeun beungeutna. Seret manehna robah kuda-kuda nyerong ka gigir bari peureupna ngabelesur. Tuk. Peureupna ngahanca carehamna Bah Jahid. Tang heuak. Sirah Bah Jahid deh ngalengak. Sorok deui Bah Maruti maju salengga. Ciuk tuk tuk tuk. Dua beureupna patutur-tutur ngakan gado jeung palipisan lawan. Tapi lain oge Bah Jahid anu geus kasohor liat kulitna teas tulangna. Sakitu diparekpek ku benturan-benturan beureup teh ngan ukur nyerengeh seuri atuh. Hayang siang kunyuk menu. Gula beokeun pangamisa teh siang. Aing hayang nya hukumah jajatina nu aku. Manehna puncak caek teh sia. Hayo. Cek Bah Jahid nyeceleh ka Bah Maruti. Tumerapna ka Bah Maruti lain deui ngentab hatena. Kukituna kapaksa kudu ngarobah gempuranana. Harita peureupna Bah Jahid geus ngapelesur ka hareupeunana rek dipake ngadagor careham. Sakilat Bah Maruti ngeserkeun suku kenca na ka tukang sadambal sarta nakis pigeulangna Bah Jahid. Gue pikeun Bah Jahid mah asa manggih hiji kasempetan anu hade. Sakilat peureupna nu katuhu ditarik sarta diganti ku ngabelesatna peureup kenca anu ngahanca gado. Tuk! Ayah! Peureup buleud teh bantrok jeung tulang gadona Bah Maruti. Nadika Bah Maruti ngagero. Tapi najan gitu, manehna masih keneh tahan. Bari hojahna tacan leungit. Harita keneh oge Bah Maruti teh ngagentak, ngalegot ka gigir, bari ngahembatkeun tajonganana kana iga burung. Orok aya Bah Jahid ka cidaran cingasna. Seret, manehna narik suku katuhuna ka tukang salengka. Plos! Gempuran dampal sukuna Bah Maruti teh poos. Tapi Bah Maruti ngagentak maju salengkah bari peureupna nu katuhu ngabelesat rek ngahanca palipisan. Orokaya wawesen Bah Jahid tetela bangga diungkulanana. Harita kene oge Bah Jahid geus ngahiukeun peureupna. Cedak! Peureup Bah Maruti anu nyuruntuh teh dipapag ku gentusan peureupna Bah Jahid. Gue tumerapna ka Bah Maruti nepi ka muringis nyengir. Ugu karasa leungeuna jadi komper ngan bae satuluyna Bah Jahid ngan sorodgeun sukuna salengka ka hari. Hiu! Jirot! Peureupna ngahanca cukang irung. Disusua tepus ku dampal sukuna dihematkeun ngajojo ka kemblongna Bah Maruti. Tapi kusabab Bah Maruti kaburu sukuna ngeser ka tukang, gerakan panajongna Bah Jahid teh ayeuna mah disapukeun kana babajeg suku kencana. Ret! Suku kenca Bah Maruti beunang disabet. Jadah sia. Cek Bah Maruti ngagero. Bari badana nyolontod rek tikusruk. Nepikeun Bah Jahid mah ngagentak ngageser ka beulah kenca. Bari ngahembatkeun teungeulan leungeun ka tuhuna. Jeguk. Ayuh. Salah deui nyayang kana punuk Bah Maruti nepi ka ngagerung. Bari bluk manehna nangkuban. Tapi nyeta ngaran-ngaran lain jago sakatiga. Sakilat ngagentak manehna ngagurinjal nangkarak. Dua leungeunna geus sayaga dina luhureun dada. Gana-gana lawanana rajang deui
geus pasti manehna moal cicingeun. Ku kitu teh amah Mbah Maruti teh ngagunakeun gerakan maung ocon. Ikeun nunggu panarajang Mbah Jahi. Mireungeuh Mbah Maruti nangkarak bengkang, ieu teh jadi kasempetan anu hade ikeun Mbah Jahid. Itu nurutkeun ijiranana. Lantaran kitungan gabruk bae Mbah Jahid teh ngarontok. Maksudna Mbah Maruti rek dikerekem. Rek didengkek sina nepi ka penyet. Ngan orokaya Mbah Maruti anu geus ngagunakeun gerakan maung ocon, sakilat leungeun Mbah Jahid kencak katuna dicerek. Sedangkeun dua dampa sukuna Mbah Maruti ditunyelkeun ka luhur. Nah, atuh anak koleang teh badan Mbah Jahid ngoleang ngalayang ka tukang. Nu antuk nangan kebut bae manehna labuh nangkuban. Beungeutna nu pangheulana bantrok jeung tunggul kai malah huntuna anu tongar ti tadina nepi ka jadi coplok nu dibarengan ku ngawarna getih tina huntuna coplok. Hah, si Leung Jahid make dadapangan cara budak hayang nyonyo. Jauh yaan sia kawas lain kolot ka dedemes arek ngagorogot tunggul kai. Hei, gue hundu tongar di coblok. Mbah Maruti yang serikin kalakuan Mbah Jahid. Badis budak ololeho. Nyabiwir jeble. Nyabobrot getih tarang nang aja nol pugue. Sasat diadukin jeng tunggul kai aduh. Mbah Jahid omongna kalah ka begitu puguh jadi ngirungna beki naon ngirungna beki parna puguh bari nahan ka nyerina anu pohara tapi najan kitu sebrut bae manehna narajang deui ayeuna mah Mbah Jahid mesat bedogna nurubak satampah kolot. Hahaha, nages bosan, silaing teh Jahid, ngadu perem jeng dewek. Cing hayo gara guna kentah, kecorek cara si bau teh oi. Mbah Maruti munur bari serepet manena oge, mesat bedogna, nugedena sarua pada satampah kolot. Ayo si Jahid, urang paseukeut-seukeut bedog urang paliat-liat kulit sia. Mbah Maruti oge nyangangang bari nakiskeun bedogna kana bedog Mbah Jahid anu nyerepet rek ninggas beuheung. Tang tang tang. Dua bedog diadu nepi ka ngapuri Nyai si Lalatuan adu. Duruk-duruk Mbah Jahid de munur sababaraha lengkah. Itu deui Mbah Maruti oge munur saruana. Nandakeun jen daya kakuatanana saimbang. Nya make munuy nyan. Nya sia make munuy. Mbah Jahid masih keneh ngirung ngomongna. Munuy nya teh sia deureuh aing mah geuleuh ku cungur sia. Kalian boborot ku getih teh bau jengkol sia deuleuh. Cik Mbah Maruti nurutan ngingirungan bari ngahehe ngeyeung. Olah, mantong di wong ngobrol Jahid. Podaran mantong disisakeun beungna sina sobat ka dinya. Mbah Bunyin ngajorowok. Ngarasa kesel ku kalakuan Mbah Jahid jiga anu cableh ngalawana Mbah Maruti teh. Da eta gelut teh capena teh kujeung bari loba ngomong daripada gelut bener we gelutnya. Mun bukbek tong bari loba ngomong cape ikeun ngadongengna. Memang aya ari kaera mah. Komo ieu sasat dijagokeun ku Mbah Bunyin jeung batur-baturna. Nu matak barang eureun Mbah Bunyin nyarowokna. Sabrut bae Mbah Jahid narajang deui.
pedogna dikewongkeun di gigir rek dipake nyabet ke kemplong. Gerakanana maju dua lengkah, hiuk cekuk. Bedogna Bah Jahid dengan hancak ke kemplong. Tapi anehna badan Bah Maruti teu kerel-kerel. Cacel teu bocel, es tuning liat kulite, saenyana. Hehehe, nah jajoleng tarasi teh, teterak, karena kulite weh. Nah teu diasaheul arek geuleuh teh Jahid oi. Cek Bah Maruti, ngahehehe bari sebrut malik narajang. Bedogna diheumbatkeun kana tarang lawana. Terang! Bedog Bah Maruti ditakis ke bedog Bah Jahid. Bari kilek Bah Jahid nyerong. Heat! Damba suku narek dipake najong ke kemplong. Oroka ya Bah Maruti oge kacida rancingasna. Gagentak manehna mundur salengkah sartangan heat damba suku na dipake nalapung bitisna Bah Jahid. Atuh geus teu bisa ditulungan deui. Anak habak bitisna benang ditalapung tihanap, ari koleang badana kabawa, sarta curalit. Bah Jahid terus nangkarak bengkang, bedogna macelang kageuweungkeun jauh nater. Hehehehe, modar si ayeuna oge kurang ajar. Cek Bah Maruti, muruk Bah Jahid, anu keur nangkarak bengkang. Tapi manehna teu eleh akal. Ngagentak Bah Jahid ngarawu taneuh ngebul. Waktu Bah Maruti muru ngan sawur wae taneuh teh diawurkeun kana beungeutna. Wah, wah, goblok ya. Ayo. Bah Maruti bari ngagoak teh munur sababaraha lengkah. Guh panonna nyesal ku taneuh ngebul. Cajajal licik geuleuh teh sia ngawurkeun ku taneuh gelo teh. Wah, wah, ayo. Cek Bah Maruti bari gigi sika. Wah weh dulu gelut mah. Untung siawai dulu nulicik deh. Bah Jahid luncat kana lebah. Bedogna nu tadi meceleng. Kok bedogna dicokot deh terus. Digerakin huak hiuk. Jadi itu nama nyingsiunan. Hiuk bedogna dihematkan rek dipake narok sirah. Heh. Wah, bayang dari Jahid, hei! Bari lep, Bah Maruti ngarenek. Bari badan ngagilek kabelah katuhu. Srog, suku na, nu lebah katuhu maju salengkah ke hareup. Sebuk, bedogna dirojokin rek dipake nobros beuteung. Tapi Bah Jahid degugup manehna ngagentak munur salengkah. Langsung ngeserkeun kuda-kuda anak kagigir, bari ngabarengan gerakna bedog nurek dipake narok sirah. Uguh posisina Bah Maruti teker doyong. Hiuk jebros! Damba leungeun kencanan bisa ngigirkeun, dipake ngepang pigelang Bah Maruti. Sorog maju deui salengka cirot! Careham Bah Maruti benang ditonyok satakerna. Ayah! Bah Maruti ngagerung bari sirah nangadang heat. Tapi bedogna mah dirojokin ke hareup bari sakilat ngadurug-dug munur. Hahaha, mondong kabur sia Maruti. Cek Bah Jahid teu sirikna burial buncelik. Sorelat manehna nyampeuk bedogna diheumbatkeun paparahna mah rek narok sirah. Bah Maruti cingceung seret manehna ngagilek meusan. Teat bedogna disabetkeun kana pigeulang lawan anu keur nyekel bedog. Tapi Bah Jahid cukup surti. Gelang maneh narek disapatkin kunu jadi lawan, muntia mah benang pirakula muntis sapat, aduh. Kukitu na ngagentak narik dari bedogna, kulawit, jeleng. Maneh na luncat kagigir, bari nyodokin bedogna rek dipake ngarojok iga burung. Bah Maruti ngaranyug. Gancang maneh narikat ngagilak bari nyabetkin bedogna dipake nakis. Tang, dua pakarang diadu. Sorana ngabelentrang bari ngapurcak silalatuan korebat. Satulina bedog Bah Jahid yang ngulawit kaluhur rek ngarojok beuheung. Jorelat Bah Maruti jingkrak tidak gerakan hap-hap pindah ka tukang. Terang bedog Bah Jahid ditakis deui nepi ka ngoleweng kagigir bakating ku tarikna anu nakis. Sabot kitu jetruk. Dampa suku Bah Maruti ngahancap pigeulang Bah Jahid anu keur nyekel bedog. Tapi balukar nangan saukur ngoleweng, bedogna teu daekeun meceleng.
Bareng jeung eta Bah Maruti geus ngaheumatkeun deui bedogna. Ngalebat rek niruk beuheung tapi orok aya. Bah Jahid ngagentak ngabalieurkeun beungeutna bari nakis bedogna Bah Maruti. Terang gerakan bedog Bah Maruti. Terang gerakan bedog Bah Maruti geus bisa digagalkeun. Ngalebat. Satuluyna bedog Bah Jahid teh nyewuk gerakan anak kahanap rek ngabudal badileukeun eusi kadut. Tapi sahanu daek beuteung dibedel ku bedog atuh. Sakilat Bah Maruti jingrak deui ka tukang bari sakilat nyabetkeun bedogna kana bedog lawan. Tapi kalawan sakiceup naker. Bah Jahid geus bisa ngarobah gerakan bedogna. Ngahiuk ka luhur rek narok sirah Bah Maruti. Ngan bae Bah Maruti oge najis ari kudu ditarok sirah mah. Najan manehna meunang beuheung lawan. Kukituna ngan lep bae Bah Maruti teh ngareuneuk dina gerakan monyet ngemil. Sedengkeun peureup kencana nyebuk ngadius rek notog hulu angin. Tapi nyaeta itu ieu oge pada sangeukeun ari kudu kabeunangan mah. Bah Jahid genyaki itu jeleng manena luncat ka tukang. Bari satekah polah nyabetkeun bedogna ka hanap. Maksudna rek mapas pigelang lawan. Orokaya Bah Maruti oge teu kurang-kurang rancingas. Brek manehna ngaragerageun awakna. Ngabarengan heatna bedog rek ngahanca bincuran. Rutu merapna ka Bah Jahid lain deui ngaranyugna. Sarta kapaksa manehna nyalametkeun diri ngajaul ka tukang. Ngan kitu jeung kitu boh Bah Jahid, boh Bah Maruti. Patelakna teh estuning teu pikaresepeun Bah Bunyin. Anu kakoncara jago barangasan. Hai hai, beda babadis baudak bolon ololeho keur aruling euy. Kalau ka bedog we butbet tapi hiji ge teh nu keuna. Boh mane teh baturna si Maruti? Bagas Jahid. Mandong maju deui sih, bagas. Bah Bunyin ujug-ujug nyerowok ngarasa keuheul jengkel kabina-bina. Lantaran tetela Bah Jahid teu bisa dijagokeun pikeun ngaragerageun Bah Maruti nu jadi lawana. Dina nyerowokna kitu teh Bah Bunyin bari jeleng luncat nyampeuk ka gigireun Bah Maruti cekuk-cekuk dambah suku nu katuhu ngahanca pigeulangna Bah Maruti anu leungeuna keur nyekel bedog. Wah! Bah Maruti ngoceak atuh bari ngerepeng leungeuna. Bedogna nepi ka meceleng kageuweungkeun ari suku kencana nu tadi ngajekuk teh mener pisan kana puhu pingpingna Bah Maruti. Nepi ka manehna kapaksa kudu ngedeprek puguh-puguh pingping teh kacida nyerina. Urang sia Maruti. Jeung aing deuleuh sia. Cek Bah Bunyin bari ngabadega. Kurinyal Bah Maruti hudang. Bari nyalagedeg nangtung sayaga pikeun nadah panarajang Bah Bunyin. Sedengkeun Bah Bunyin harita ngalaga. Ngurilingan Bah Maruti anu kakara nyalagedeg. Panona meraung lir ucing ngintip beurit karepna mah meureun hayang ngarekep lawana. Nahwa ganti-ganti si Jahid teh Bunyin. Nah si Jahid geus teu sanggupeun maju deui. Sieun modar si Jahid kitu. Hay hay, mondong kalakanya capek si setan. Geus karenyang deuleu aing teh hayang apejet sia. Sabar sia deuleu. Deuleuna oge. Walon Bah Bunyin harita koneh oge sabada ngomong. Geus saburut bae narajang miheulaan ngagempurkeun peureupna nu sagede jeruk bali. Nutu merapna ka Bah Maruti lain deui matak ngaranyugna. Lantaran ku manehna karasa angin ngahiuk ka heab nebak kana beungeutna. Tina kituna lep Bah Maruti teh nyumputkeun sirahna dina gerakan kunyuk nyumput. Pos! Gemburan Bah Bunyin anu ngahiuk teh poos ngahanca tempat kosong. Bareng jeung eta sareg Bah Maruti maju salengkah. Kuda-kudana nyerong bari sakilat ngagerakeun leungeun katuhuna.
Cus! Gelang bah bunyin tadi hancak ku tenggelan kepang. Aduh, jaya sia setan alas. Cik bah bunyin nyarekan. Caul maneh na katukang. Sarta bareng jeng eta narik deui leungeuna nu katuhu. Sarta ari maksudna marek ngolebat ka gigir. Kan orok aya gerakan suku bah maruti teh geus ngajorelat dipake ngael babajegna bah bunyin. Ih, bah bunyin ngagero lirih bari leuwas. Lantaran kasaimbangan badana berat ka tukang. Satuluyna mah ngolea blak bae. Moe tarang ngabebengkang. Sirahna anu penyol tita tadina cikeneh ngageleduk kana akar kai anu ngajelepeng. Bantrok pisan jeung bunukna. Aduh, sia-sia ayangna dibebekeun teh cabekna dah. Ayang ditarok badogna teh dah. Urang ajar. Babunyin ngagurinyal hudang deui bari nyalagedeg. Untung taya jalma liana. Cacakan lamun aya anu lalajo mah piraku teu kasurak kabalarea atuh. Yen bah bunyin anu kasohor jago teh nepi ka nangkarak bengkang. Keur naon eta teh bunyin euy? Keur moe korong atawa keur moe cungur? Cek bah maruti ngageuheukeun. Nyeung seurikeun lawana padahal hatena mah ting sareblat. Mireungeuh daya kakuatanana bah bunyin. Sasat anu teu kerel-kerel saeutik oge teu boga pangaruh naon-naon. Naon sia teh setan? Mondong ngahina sia Baruti. Aing tacan asor, tacan cecel jauh keneh kana peujeut teuleu. Sabot kitu peureupna mah geus ngabelesur. Teu beda ti babandul beusi. Kalau bapak molah deui seret bah Maruti. Ngeserkeun ka beulah kenca kilek ngatuhu des pigelang bah bunyin deui-deui dihanjak ku tenggelan kepang. Nu datangna nyangigir tapi leungeun bah bunyin kalah ka nyuruntul tawas babanul beusi. Loba pamolah deui jorela seret bah Maruti barang mireungeuh kakuatan menjadi lawan sakilat garempon. Bah Maruti ngagentak luncat nyokot bedogna nu tadi meceleng kageueungkeun tea. Atuh lain deui Bah Maruti teh ngaranyugna. Tetela leungeun bah bunyin teu asna kabina-bina. Kalah leungeunna manehna anu karasa nyirinya nyautan. Kukituna sakilat Bah Maruti luncat ka tukang pikeun nyalametkeun diri na. Hahaha. Nah, sia Maruti. Make ngejat kadieukeun tah beung teh ku aing rek diparieuskeun polos sia di cerok-cerok ku aing keur ubar kuat. Ayo sia bah bunyin sarta jorelat miheulaan nyampeuk tius peureupna digempurkeun dina gerakan. He cageur pohara mitra hanya akal ka beujeung Neng Nong dugi ka dieu heula. Nuhun kana perhatosanana. Hapunten dina samudayaning kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.